kertunggara nang sataya kendatna anjeun datang mawa hebar nyinglarkeun rasa kakelar. Wanci pikir ngalung kaweng rarung sing lengit tendang ding anjeun datang mawa asih nyernakeun mawa kaperi. Anjeun ngempur ibarat lantera dan arah. Anjeun ibarat lantera nu nyaangan hate nguring mapaes jiwa lan raga. Anjeun ibarat cahaya mawa hiji pangharepan